Bismillahirrahmanirrahim. Ayat atas halaman 5. Cekat ikaya tuan kuburna arojul atas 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 maunya atas. Bismillahirrahmanirrahim. Warojulu serang ari lalaki anaki su anu kurang itu si rojul. Wa eta ari tu rojul nakis alladzi eta anu yakunu anu kabuktian itu ladzi ala aksihi ala aksi eta tetep netepan kana sabalikna bi ayata sia kurekan bi ayata sia kurekan yen ngalegakeun itu si rojul bi hukukillahi taala dina pirang-pirang hakna taala. Walayata syujeng tengah lega kena itu rajul pi hukuki nafsi dina pirapna hak dirina itu rajul. Maksudnya kia rajul anu kurang atakna kurang pemikiran ana etate osok ngalegakeun kana aturan Allah osok tengah lega kana aturan manehanana. Maksudnya kia dimana lamun aya aturan Allah datang angke deui panjang waktuna. Raja Allahu Akbar, Allahu Akbar, salatahor. Akhirnya itu gitu. Itu teh rojul anu kurang otakna. Maksudnya gini, Allahu Akbar, Allahu Akbar itu lain buru-buru melaksanakan sholat, akhirnya. Nah kurang otakna, gini maksudnya. Namun contohnya orang migawi hiji perkara. Ini migawi hiji perkara, contohnya. Namun orang kereng naon migawi hiji perkara. Perkara di gawean kurang. Pas urang waktu lohor tu urang keur mega pagawean cik diurang sabada ngageuskeun pagawean paling nilaina sabaraha eta lamun teh dianggap 15 menit we meunang moal 100.000 moalnya moal tapi manehna ninggalkeun kana salat awal waktu bere naon mata rojul nu kurang pemikiranana nyokot anu gep anu nyokot anu saeutik bari bakal ditinggalkeun ngeculkeun anu gede bari moal ditinggalkeun bisa pikiran batak cek rasul urang jelema kitu teh jadi maksudna lamun dina urusan dirina buru-buru mana gagancangan contoh nah alus mana situasi yang pura ieu mah alus mana contohna antara ieu brak teh jeung ngaji bareng. Ngaji ngaji di jam 8. Meuli sangu goreng jam 8. Mana ada ngaji de ngaji ye. Teu berbicara teh ngaji, mana ada ngaji. Jam 8 mulai ngaji, jam 8 meuli sangu goreng, mana ye kudu sapot. Talabun rajul anu kurang pemikiran pasti nyokot sangu goreng. Naon sababna? Sababna urusan manehna kudu ganjang. Urusan Allah mangkengke isuk aya deui. Enak jadi pertanyaan kurang teh ieu. Meuli sahu goreng seubeuh beuteung nya, seubeuh beuteung tuluy nanti dihisab ku Allah Subhanahu wa taala, baheula mau dipake ngaji. Hisab. Ari datang kana pangajian mah walaupun mah datang katengalen sama satengah jam cik sabar nilaina nanti akhirat gitu maksudna. Kagak marcan. Kuninggalkan manehna meuli situasi sahu goreng walaupun manehna ngaji tapi pada geus ninggalkeun waktu waktuna dina masalah pangajian dina masalah ibadah kalau Subhanahu wa taala cing saparapat jam dirinya ye perbandingan jeung akhirat gede-gede teh gede mana sok pikiran gitu atau kieu contohna urang contohna resep eng bae hampura ieu mah eng bae versi bare eleng oge aja ngaji contohna aduh mengaji aing pasti mual ka bagian prinsip resip maksudnya gitu urusan mana pakar resep ya pakar resep terajol nanti lalaja main bang lalaja main bang ninggal kan pengajian main bang muda pakar resep yang segera lupa nah jeng hukum main bang bisa dihukuman kurang kumah ya situasi nah tapi mana nang nges tinggalkan ganjaran penghampura jeng pisugaan jaga di akhirat gitu. Mana nanti nyah mudah gawa nafsu tapi nyah karena diri nah gitu. Bagaimana? Anak pun situasi mana nak
tetap situasi ayo kabagian ngaji contohna ngaji mah kabagian kaburungesan ieu eta wa tamba bapa ka hiji ngaji kabagian kene ieu saparapa jamna na batur mah pul saja mah kabagian saparapa jam loba mana tah kitu rajul kurang teh jadi teu mikir otakna teu mikir otakna nu keur manehna bari langgang ditinggalkeun ari muda hawa nafsu nu bakal ditinggalkeun di budak-budak tah kitu eka paham ieu mampu rae mah nya. Iya mah ceknya, hampura iya mah, emang iya keterangan yang jangi hampura iya. Matak situasi nak meningkene ninggalkan pagawaian barin tengah jadikan batin gede, langsung udah kurang awal waktu ku Allah bakal diberi gudunya jeng sesina. Gitu iya mah, isok pikiran ini mana? Meningkene puluhannya, meningkene meninggalkan PKWN, meninggalkan salah satu orang, semua hanya iman tiki doa ya, akhiratnya poek orangnya, tika bayang akhiratnya, gimana? Jadi tika berang, tika bayang alusnya akhirat itu, tika bayang orang, lah. Hikayat tu narieta hiji hikayat. Karena kabuktosan li ba'di sholihina eta tetep bogana ba'du sholihin ahun ari dulur lalaki sholihun anu sholih itu si ahun ya juru anu buat jarah itu si ahun huka itu ba'du kula sanatin kana saban-saban sataun marotan kalawan sabalikan atawa kula sanati marotin atau kula sanatin kana saban-saban sataun naonana marotan balikana jadi hiji kayat badu solihin boga dulur lalaki nu saleh unga taun sok jarah sakali maksudna gitu. Pajak turui datang itu si ahun marotan dinehji mangsa liziarotihi karena jarah nak dekajarahan itu si badun hiji mangsa datang itu si ahun teh dekajarah kasih badun kadulurna padako turui ngetrok itu si ahun babahu kana pantonai itu si badun tok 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 cek si ahun assalamualaikum gitu itu kumah pakola tului nyarios saha jauh jatuhu pamajikan itu si badun mana hada gitu mana hada mana itu saha hadari saya gitu. Pakola tului nyarios itu si ahun ari kaula teh ahu zaujiki eta dulur lalaki dulur salaki anjeun dibuang ngumpul danana kumaha mun jang beta teh wahad kumayula mulamu jaizun kama taqulu jaizun baru saya pada mendapatnya ngebuang mudana wahad kumayula muzaizun kama taqulu zaizun pada mendapatnya abdi teh itu maksudna pada kieu enden ka mana ka Bandung teu kieu enden ka mana ari enden teu kitu ka Bandung geus eta ka Bandung sakit kitu teu kieu enden ka mana ari enden teh eta ka Bandung cukup ka Bandung tah kitu. Sahanjeun kuring teh cenah dulur lalaki salaki anjeun billahi di jalan Allah jaanu datang itu aku li ziarotihi karena dek jarana itu badun
Pakolat lajeng nyarios itu si jaujan dahaban si init dahabatos init itu si bakul. Yah tatibu anu ngalas suluh itu si bakul. Larodallah. Baroda moga-moga ulah ngabalikeun hukat si batu si kai hukat itu bakun salubu si Allah. Mudah-mudahan atuh sebalik teh isin begitu dah. Masih kana dah jeung salaki. Udah datang jeung nasi babaturan teh dibuka ku pamajikan teh. Ai saha abdi teh dulu salaki anjeun di jalan Allah kok kitu cenah. Ka mana cenah cara gete. Rabi abi mah ngalah suluh, mudah-mudahan si Allah tong ngabalikeun deui lah. Keun bae cenah dileg-leg gumayong di ditu tong saya balik ka dieu. Kitu ya. Aya nu kitu. Teu kumajikeun urang bageur kene sabaraha mah tong dicari-caritakeun. Aya karek nyarekan mah wajah sakitu mah tuh. Ieu di dieu mah. Mudah-mudahan nyebani ribu jeung sareup. Geus ngarti. Mudah-mudahan tong cenah balik deui. Cing diakan mau. Allahu Akbar. Di kamana bebe? Iya tahu. Wabalagot jeung moharakeun itu si jauh-jauh pisabi dina nyarekana itu bakdun. Pabae nama tulu dina hiji waktu. Wari itu bakdun kadalika eta nya kitu deui. Balagot pisabihi paedaan sendina mangsaning kadalika bi akhihi ari aya dulurna itu si ahun bi akhihi ari aya dulurna si ahun pakod hamala nyata namawa itu si ba'dun dia atawa si ahun. Lah ieu mah ahun nya. Aing jelas mah kana bakdul. Pa qad hamalah nyata namawa. Ulah waka di pangilan. Pa qad hamalah nyata namawa. Saha asa naon alasadu. Meo. Haz mata khatbin kana sabeungkeutan suluh. Wa bari itu asad mupabilu neta anu mandabihi kaitu si badun. Sumang jala turun nulukun itu badun al khotoba kana suluh. Andoh dirasa diktina tonggongna meong. Pakola turun ngucap itu si badun lahu kaitu asad. Idhab. Indit anjin. Barokallahu barokamu gak ngeberkan salamu insyaallah. Piki di anjin. Cuma ada kala apa itu cina kerungkeng ngaku goreng. Eh pemajikan teh ngaku goreng kerung ngaku goreng ngaku goreng itu. Ada pun si ahun sahun maji cing belum nanti gitu. Dan pas kerung ngaku goreng tarojo teh datang. Datang dulur nasi pak si pak dente ada datang. Bari naon bari mawa sulu ngan sulu nate di bawah ku meong. Di bawah ku meong itu di bawah ku mau. Cuman teh sabungan suluh teh. Bari atas si mau teh nak nurut kasih badun teh nurut gitu maksudnya. Meong nurut kewajiban teh nurutnya. Meong teh nurut gitu. Meski itu tuh teh ngalah aneh si suluh nanti dia lah anu si badun dia tawang nama meong. Meski itu kumaha meski juga ini anjen. Muka ngeberkahkan Allah ke anjen. Cek eta cek si badun cek si badun gitu. Kameong. Mata kalau memanjikan goreng adat jengis sagarupa na masyarakat menuturkan asli. Lalu masin lamun pemanjikan bagu jengis sagarupa na tahli di barat meong. Mata kalau hayang masyarakat menuturkan ke orang. Yang menuturkan tah ku pemanjikan kuru di sapa ku pemanjikan. Ku lupa dicarekan. Dekan jengis sagarupa na. Kerek jadi bare malam Jumat mah tulah nepi ka puluh jam bae we teteung poe tangke meong turut engke masyarakat anu jeger jeung sagerupa bakal turut pan roe tu asadan pan jeger teh dina pada kumaha dina pada jagona da panggung ge meong jaman ayeuna tu
pun situasi na jeger jeung sang remaja lemah beunah teh pantalu ka urang kitu. Atau kurang guru atau boga pamajikan goreng adat teh. Nu sebab ngaran masyarakat jeung jeger tur ka urang. Hoi, teras asa geus. Abah maulanya wajikan mageun. Eh orang kan kia pandi luar di ngobrol ngobrol semua balik ke imam pandi tampil ke bawah jika mantau kesia kan itu balik di kadi cuk sarai mantu di masjid siapa kuat ketinting siapa cobaan sihnya terang majikan pan balik ngaji pan kia balik ngaji deh pan balik ngaji dengan ngaji deh penting penting deh isu kan gaya nikah nak karena ketingkan ke akhiratan siapa lagi itu seru aja kita mudah-mudahan berarti balik ke nikah Allah Subhanahu Wa Taala lah cuma nih masalah di masjid itu kaya kaya kita Allah Akbar. Summa adokhala summa adokhala turinga sukun itu si badun ahohu kadulun itu badun ba'da taslimi bari tetap dina sabada salam alaihi ka itu si badun assalamualaikum watar hibi jeung ngabagiakeun bihi kaitu syahwat paat amatuy masian katuangan itu si badun kaitu syahwat semua wadatul pamitan itu si ahun itu badun sorofa jeung malengos itu si ahun ala goyati tajubi kana pameakan kaget min sobrihi tina sobara itu badun alaika itu marah jauh-jauh dia wadami jawabihi jeng te ayah ngejawab na itu si badun pisah biha dinyarikan itu jauh-jauh sumaja cina es kita teh, eta teh cici di luar, bro. Kalau ngelain lain disuguhan, mau maju kan teh. Padu ngaku goreng, jadi segerupuan apa sekolah datang. Es kita teh si datangnya. Ayo si padu, masa kena kiri. Assalamualaikum, waalaikumsalam. So kalau apa, ku salah kina eta. Dibagi aku, tidak kajer berarti cen kajeronya. Tidak kajer di suguhan, jadi segerupuan dibagi aku. Es kita teh balik, kita sana. Si dulur nanti paling kaget. Eta pamajikan nasa gitu bebeakan tengah jawab sobat yang bisa garupana itu gitu suka ya nanya suka ya lain dia asupan di suguhan pamajikan deh kalau dicari kan ibu goreng misalnya aiku orang masuk gitu adik ajengan manya tapi TKB ajengan TKB Kajero Pak jangan apa, naik pemandikan mantu, akan kereta ini. Bisa balik lah, liur sih. Terus kau pedeng kayak gitu, pas dikinya duit. Aku pesen datang sih, tak jadi. Apa naikku dulu dari disuguhan yang sadar lupa, nah nggak beres disuguhan deh, pas di sana kan deh, ketika pemandikan deh, nah kan kereta ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.